Woi. Kamu wae. Si mana tuh dan? Nanti tuh rokoknya? Bukan. Dia ingin sebatang bro tadi melihat. Yang benar si Animan. Cuy. Astagfirullah isi kelah molor. Yang benar KWW di bejan KES. Norak di apa ini? Ya ada gua tuh cuy. Siapa mah kau pe, nengah apa patut. Turun jatuh. Dulu ketincak ka urang. Oke di bobodok wae. Udah gue. Anjing si anjing sering kena aing. Ih, nah aku narawan atuh geus gede gen teh ari deung ngalah kesempatan. Terus aku wae. Boga lanceuk wayah kieu hees kene. Risuhan aing kudu kesorangan. Gusti pengangguran teh kaciri pisan. Koe ngagawekeun adi. Boga lanceuk wayah kieu da heueuh hees we jeung hees. Udang. Udang geus beurang udang beurang. Nah, cicing udang di kandi atuh. Beurang. Boga lanceuk hees jeung hees we. Gawur motorna kok lain. Ini kan pulang. Awas ya. Mandi ya di gerung-gerung motor aing deui. Dah, ngeganggu pisan. Adi mah geus nyeuseul sagala. Atuh gua aja dan nyanyi adi aing. Teu nonton bener ka Adi teh. Panas ieu. Ieu teh aya roratuh nya dilajak teh pasel we hayu. Apaan mana eta? Itu lanjut aing geura udang bae ieu geura Adi nama geus nyeuseul sagala. Ada bakal warah lanjut siapa di baheula lagi. Ngobrol cangin ieu buat lah panas ieu mah. Panas euy. Ayah. Mama ke mana? Belanja. Belanja kemana? Ke pasar tuh kemarin mau belanja. Nih kayak tuh ikut. Bisa, kuning dia kan. Coba ya, angkat teleponnya lah ya. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menuju di mana gitu? Menuju di bumi. Kalian menuju di mana? Ya, menuju di bumi ya, ge. Ke mana-mana dah. Udah ke mana tuh ya? Neng, Kah, mau nyiapin kopi ayah? kelasa kenal. Budak teh. Terus mau saya. Nyawa apa di bumi? Buka, kumang kewe. Kumang.
nyiapin kopi ayah, menuju nondi. Neng. Astagfirullahaladzim. Itu tak minum kopi ku ayah kalah cicing. Kenapa teh? Tidak. Kadi kenapa? Kadi kan? Sok kopi nantinya gua. Segala riuh kieu euy. Halo? Masuk itu mah. Lain, eta cek mana geus balik ku iraha. Asih dari mana teh kata tempo. Nah, si dari di mana wae, Pan? Oh, siga kolotna kieu euy. Ah, ngomong kumaha ieu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarang saya saha neneng dia ya. Ustaz. Sareng rerencangan caketna dea. Tukang hoyong teh ulah sok lah teleponan. Lamun niat satiran masuk we ka bumi ka dieu dongkap. Lah, lucu. Sibuk. Apa nuker buku kan sudahnya? Ya, kalau tak gitu ini, dia bahap di cabai. Oh. Oh. Kok aya di angkosan sok ka dieu. Daripada ameng teu paruh gitu. Di angkos aya pisan. Iya makanya kayak mana nanti euy. Ah, si Acil aja. Oh. Mana ya ketemu tempo. Ya, dulu deh. Iya, Pan kan ngobrol tadi sama bocil pada ulin ke imah ge. Saya lagi saya. Ayo dijeruk kenapa? Poe teh tadi Pan. Kamu Heeh kan. kesurupan? Main juga nama. Enggak. Nah, gitu ah. Kayak apa nih, Mama? Iya. Nah, terus baru. Tadi di Pareman ku aya. Jalmi anu tadi nelpon si barang ka dieu. Antos sampe jadi ini ulah ka mana-mana, di bumi. Ayah nyarius nambai. Gitu. Kumaha iklot kan boga budak? Woi, kerol atuh mana? Dina tadi cek di mana-mana kerung sih ngono teh. Terus gitu lah anjing bersarangnya ganggu wae motor buat kau. Udah atuh dapan adi mana hiji-hiji na meureunana eta teh kudu dipusti-pusti. Sih, pusing wae geus udah ada kerunang ya. Aya ka sakuda aya perlu Geus kuat geus kemas naon tuh. Geus kuat udah. Nah, naon tuh? Cuy, kenapa tadi dia? Pan keur ngobrol jeung si Si bocil euy. Bocil. Kan di wae ieu. Aya karek balik ka aing pendan. Ini ka mana wae? Aya aing ka mana-mana di lembur wae. Ku aing ke dieu teh euy. Nah, lihat kunaon atuh. Heeh. Depan awe aing carekan bra. Bapana teu bobohan. Terus kumaha tuh? Ya jadi teh aing teh aya perlu kemana aing datang ka dieu teh. Aing kemarin aduh aya peleh. Tah. Aing teh ngaburahkeun motor aing euy. Terus aing menyesal nama ayeuna gitu pelajaran lah. Nah, guys intinya masih yang minjem duit aja. Atuh tulungan aing euy. Teu pan aing teh bingung euy. Bingungnya di mana, Wak? Aing kita ka imahna gra. Tinggal ka imahna nya cuy, Indonesia na heuh. Pan heueuy bingung nih. Kolotna soalna jelema beunghar nih. Aing kudu katampo gaya atuh seueuna. Hah, hari itu kieu. Sok gerak Saya kieu ya. kumaha euy? Ayo bantuan aing. Lu apa ya pernah nanti anak buah aing we? Aing Dek, sia mana?
Gampang, atuh dah penting mah cuan-cuan. Gampang lah geus engke eta mah. Wah cuy. Dibere udud bae. Kira aya ini teh. Nah, gua salin we mah nyebar kieu anak. Atuh lah, ayo kan. Salah suwe-suwe. Atuh aing balik di salin teh. Tuh ya, tuh banget aing na. Kayak ku aing transfer guys. Halus tah. Aing bagi lah. Bener tapi. Tuh aing balik ah. Cuy, sia sing bener ya pas ketemu si gajah mah balangsat. Gampang eta mah cuy nya. Siap. Haluscan dia aing. Ya, halus. Kurang kilo tuh. Sini saya gua dulu mana. Kilo banget cel, kilo cel. Bayar aja dewe dah gua. Waalaikumsalam. Sok calik. Pak. Sehat. Alhamdulillah. Ini kan saya. Ah, bios teuing, Pak. Penting repot-repot neng Oh jadi ya tadi nelpon ke Neng lihat ya. Nuhun, Pak. Supaya mana lagi Jang? Di Cipanje. Damal di mana? Sugan mana wi? Lima. Iya, we geuning halitan. Itu nu luar saat tadi ajak kalabat tuh. Oh, kan Pak itu pada mah abi. Oh, pada mah. Sama di Aduh, perusahaan tanah pikung kan? nuhun, Pak. Toko. Atuh tadi lo teh. Tapi sana tuh Neng. Nya sok euy ah. Tah, kalau yang teh kieu Sukabumi daripada anu untuk keluar. Mending kena ka dewe da mau kumaha ieu gitu. Bapak mah hawatos pisan ke Neng teh, keur putri hiji-hijina gitu di dieu. Lah, pan kitu teh di dieu mah nih. Mama masuk aya ngurus aya teh. Sok we nama lajeng. Bapak kapan geula? Sok dilalet ieu nanya. Yang ditampilnya. Lu bahaya deui. Neng. Si bapak lami mana? Bukan tuh. Temen merek ieu ieu. Nah, ieu sekedap ieu. Aing. Anjir, gegabah kieu si Dani ieu. Kumaha tuh ieu nya? Geus eueuh bapana kieu. Ditunggu di episode selanjutnya.